Nya di Joom mah hade nya di Joom. Jum Diganti. Diganti. Oh. Ah, abi mah nya kamari boga aki teu pupuguh ah jangan mere wasiat ka abi. Ah, gitu. Geus ngawasiat itu mah kade sih euy, biasana sok tereh. Emang kumaha wasiatna? Naon tuh ah sok ka mana wae tereh naon ah nyerus teh. Lain kieu ah nya. Kamari keduaan teu pupuguh jeung ngomong teh kieu cenah. Git. Tanah anu di tukang omat cenah geus tuh dijual. Kan abi jadi pertanyaan ka abi teh. Ah. Nah, gitu lah dijual bagikeun. Oh cenah ah, ulah dijual cenah kopi teh tarosnya. Nah kieu ulah dijual cenah. Jangan nyeletuk nanti kieu cenah. Udah eta mah git nu batur cenah lain nu aki. Ya cek aing ge di dinya mah loba meleding aing. Lain abi aki nu papaledingan mah. Ah, balik balik moal bener. Mana? Jual tanah. Mangga. Mang, urang mah bingung euy. Nek ngawinkeun adi awewe. Sama kayak bingung, bingung kumaha. Heuh bingung mang euy. Oh nu ngawalian. Bapak di Jepang. Isukan abi indit deui ka Cina mang. Kira-kira walina eta bisa diganti ku saha nya? Ku bingung teuing atuh mah teh. ST 12 mangga, rek peterpenan oge mangga. Astagfirullahaladzim, sakantenan we ku band kuburan medium. Tah, lagu saya eta mah. Lain A nya. Tadi ngadenge berita, ini nini di penjara tapi maling tambang wat 5 tahun di penjara. Asli lagi ya. Bener heuh nya, akhir zaman mah geus teu adil hukum teh nya. Teu pira A, na tambang eta ngait sapi hiji. Ah, bener teu adil. Astagfirullahaladzim agit. Aing ngalonyeng teh tong bari kekeran kanu kanyut atuh euy.